Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman. Selamat pagi, selamat siang, selamat sore, selamat malam, kapanpun teman-teman mengakses channel ini. Sudah kelihatan ya di sini ya, ada bintang tamu, bintang tapi tamu, gitu. Ada tamu nate bintang, Budi Dalton. Hatur nuhun. Terima kasih, terima Iya. kasih. Nah, iya aya nate bade ngobrolkeun saeutik Kang, Siap. kangge budaya. Budaya. Budaya karena di dia aya mata kuliah oge di dia budaya Sunda. Iya, iya, iya. Aya oge mata kuliah filsafat. Iya, iya. Janten sedikit banyak kita bakal bersinggungan lah. Betul. Seenggaknya budaya keseharian kita, Iya. budaya lingkungan, budaya tentang Sunda, budaya Sunda kontemporer, mungkin Akang juga sebagai budayawan gitu ya. Cek batur Cek gitu mah. batu. Cek saya oge. Nah, gitu Kang. Jadi Ya. ini hubungannya ya. Akang sebagai budayawan ya, Iya, iya. memahami budaya teh seperti apa? Oke, lamun eta kieu heula. Sepengetahuan saya, kalau kita menyepakati bahwa zaman dulu ada kata budaya gitu ya. Budaya itu adalah kata aslinya Indonesia. Maka meureun muncak ilmiah nama kudu aya literaturna. Nah, Tapi ternyata waktu nggak tahu kalau orang lain ya. Kalau saya sih belum menemukan di batu ataupun di lontar ada tulisan budaya. Saya belum menemukan itu. Yang ada itu budayana. Di belakangnya ada na. Lamun cek orang Sunda mah saya taman ninggalkeun budayana. Na di sini bukan artinya kepemilikan, tapi memang ada dua kata, Buddha dan Yana. Yana itu artinya ajaran. Kalau Buddha itu pekerti atau budi. Maka budayana itu artinya ajaran budi pekerti. kalau dari akar kata Buddha dan Yana. Betul. Kan ajarannya itu zaman itu macam-macam ya. Ada Tantrayana, ada Hinayana, ada Ramayana, ada Mahayana, ada Hinayana, macam-macam yana. Ajaran-ajaran. Nah, khusus yang A ini untuk mempelajari pekerti tentang pekerti, yaitu disebutnya Buddha Yana. Makanya kalau orang tidak berbudi pekerti biasanya ya suka kita sebut si eta mah geus teu berbudaya gitu zaman aya namanya. Atau cek orang Sunda si eta mah geus ninggalkeun budayana gitulah. Jadi sebetulnya produk dari budaya itu adalah pekerti, perilaku. Produk dari pengetahuan apapun lah ya, semesta atau apapun tentang keilmuan-keilmuan lain ya kita lihatnya dari perilakunya, berbudaya atau tidak gitulah kirang langkung mah. Gitu. Nah, Kang Budi, upami nyarios soal budaya Sunda. Budaya Sunda. Kan caket sareng filosofi. Ya. Upami di kelas filsafat biasanya sok dimulai ti pembelajaran asal mula filsafat Ya. Yunani kuno misalnya kan gitunya atau Ya. perkembangan filsafat barat. Nah, akhirnya di budaya Sunda gitunya aya teh semacam perkembangan sapertos gitu. Pasti saya pastikan meninggalnya pasti aya. Ngan bagaimana kumaha cara orang membaca hartosna kan tentunya ada metodologi sehingga orang teh teu nganggap bahwa eta teh mitos, orang tidak menganggap bahwa itu dongeng. Kita menganggap bahwa itu adalah ilmu, itu adalah ya orang sekarang menyebutnya ilmu filosofi atau apa ya gitu. Nilai-nilai lah gitu. Aya teu? Aya. Yang jelas pisau bedah analisanya inilah yang jarang dipahami orang. Dianggapnya ini cuman pantun, kidung, tidak. Aya nu disebat metodologina dikenal dengan pancacuriga. Pancacuriga. Pancacuriga teh 5 titian ilmu lah begitu ya. Aya sindir sampir, silib siloka, sandi simbol, sasmita, sunyata. Sampai sesuatu itu real nyata itu aya proses gitu. Jangan ajarkeun ka budak leutik mah kieu, perumpamaan heula. Lebih tinggi dia pemikirannya, pendewasaan berpikir, naik lagi mengenai simbol-simbol yang ada, naik lagi mengenai kodifikasi, naik lagi mengenai dan lain-lain. Pancacuriga, curiga teh curiga pemahaman curiga. Ya, Sapertos curiga ayeuna itu gitu. memang tika punggur ge aya kecap eta teh gitu ya. Sekarang mungkin diadopsi oleh bahasa Indonesianya. Seperti kecurigaan gitu. Ya, Nah, ya. Nah, pancacuriga tapi ieu teh didampingi oge 5 titian ilmu atau sains itu dia harus didampingi sama yang namanya pancaniti.
atau 5 titian laku atau attitude. Niti harti, niti surti, niti bukti, niti bakti, niti sajati. Niti surti teh naon? Pada saat aya jalmi nyarios. Yeah. Kaharti heula teu atau logik atau tidak gitu. Kudu kaharti heula. Mun kaharti baru dia naik karena surti. Surti itu bijak. Kaharti dalam pemahaman Logika. Sanes kaharti saukur abdi ngarti. Enggak, bukan, ngarti. sanes. Contoh, sang kuryang anak anjing berarti di dalam panca curiga tadi itu sindir sampir di dalam panca curiga. Level paling rendah lah ya. Sang kuryang anak anjing, oh iya berarti sindir sampir. Di dalam pancaniti, nah kaharti henteu logis teu. Teu logis. Lain bohong, tapi apa yang dia sembunyikan ya? Dinu sang kuryang anak anjing teh dimaknain. Maka nanti di level berikutnya aya silib siloka. Nah, hanya kudu anjing. Anjing itu apa sih, representasi dari apa? Pada saat kita sudah memahami bahwa sang kuryang anak anjing yakin. Sang kuryang teh anak anjing, sang kuryang yakin. Pada saat dia naik di level pancaniti, oh ternyata makna anjing teh ieu geuningan. Sang guru hyang teh ieu ternyata menghasilkan tritangtu saha anjing teh ngaranna Situmang. Oh Situmang teh ternyata paparan dari Resi Ratu Rama Hyang, mun zaman ayeuna mah singkatan. Situmang. Situmang teh adalah kesetiaan. Naon eta teh? Rama teh pemegang ayeuna mah hukum atunya. Pami ratu mah presidena, pami resi mah nu ngajarkeunna. Atanapi trias politika zaman ayeuna. Rama, Resi, Ratu. Rama, Resi, Ratu. Mohon. Janten kudu ngahiang, kudu nunggal. Itu adalah sebuah dongeng yang menceritakan tatanan kanagaraan teh kudu ngahiji, dalamun henteu mah bakal gitulah. Nah, atau tapi jalan sendiri-sendiri teh betul. gitu ya. Nah, artinya ayang ke anu disebat hiji deui hiji bab dina Sunda sok disebat tritangtu. 3 ketentuan yang harus nyatu agar segala sesuatunya menjadi terlihat sempurna kirang langkung lah gitu. Nah, nu kebanyakan orang berpikir bahwa kita itu tegaduh metodologina. Sehingga pada saat orang mesek budaya Sunda tanda kutip, sebut weh nuku urang ayeuna di bedah teh dongeng-dongeng kapungkur. Pada saat kita bedah dengan keilmuan barat, pasti moal benang. Atau nantinya disebutnya mana mah cocokologi. Kalau ternyata cocokologi itu adalah bagian dari metodologi Sunda kumaha? Gitu kan ya? Kunaon direndahkeun ku maneh? Apakah karena Anda di sininya sudah dengan hanya karena tidak sesuai dengan keilmuan yang mapan gitu ya? Misalnya begitu. Mana mah cocokologi cenah dipas-paseun kieu. Karena saya orang sastra, saya bilang begini. Ada sebuah kata paradise. Saya cuk-curuk tah lamun Sunda mah naon didalemi. Paradise teh naon sih surga cenah. Artinya oke. Dari mana ini kata paradise? Pas diteangan ternyata ini perubahan ucap atau pronunciation-nya orang Eropa untuk Firdaus. Artinya sarua. Nah, eta teh disebut cocokologi cek urang teh. Disebutna ilmiah, batur ge melakukan hal yang sama. Tapi yang tragisnya itu kan direndahkannya kalau di kita mah oleh bangsa sendiri gitu ya lah gitunya. Nah, jadi artinya kembali lagi bahwa yang lebih penting adalah mengenal metodologinya dulu sehingga tidak menganggap bahwa itu dongeng, bahwa itu adalah klinik gitu bahwa itu tidak, semuanya ada maknanya. Nah, jadi kalau kita sudah kaharti tadi, kita sudah yakin sang kuryang teh anak anjing, kita harus surti, ari surti teh bijak. Sana surti tejo. Tahu lah, eta mah tuh. Ben eta mah jamrat eta mah. Jadi bijak itu adalah apapun yang selama ini sudah kita pahami, sudahi. Kunaon dah kita sudah punya enlightenment baru, pencerahan baru. Seperti halnya pertanyaan yang tidak pernah terjawab waktu kita SD, SMP, SMA. Pas orang kuliah mah, oh iya geuning maksudna teh. Heup atuh pemahaman nu kapungkur. Siga anu tersingkap gitu nya. Betul gitu. Oh, ternyata aya cara membedah analisa nanya geuning nyangan baheula mah can wayahna gitu kan panginten gitu. Eta teh karek level 2. Aya 5 naon deui saterusna. Saatos surti sudah bijak. Baru bukti, niti harti, niti surti, niti bukti. Buktikeun heula bener henteu na sebelum didongengkeun ka batur. Kita baca WhatsApp gitu, langsung kurang di-share gitu. Faktana kumaha gitu nya. Faktana, bahasa hukum fakta gitu ya. Setelah itu terbukti karek niti bakti. Kalau bakti
karek omongkeun ka batur. Karek mana bisa jadi manusia sajati. Makanya di dalam bahasa hukumnya nu pondok ulah disambung, anu panjang teu meunang diteuk-teuk. Artinya lamun faktana kitu nggak saya gitu tong ditambah-tambah. Gitu ta lamun aya hiji dongeng teh wah jadi manjang gitu ya. Teu kengeng eta teh aya. Resepna teh kan sok ngirangan cerita, sareng nambah-nambah cerita. Eta seseueurna nambah-nambahan. Ya. Gitu. Jadi faktana ya. Ya. Faktana atos fakta ya. Ya. Dua tingkat deui. Ya. Tina pembuktian baru bakti. Kalau baktinya dharma dilaksanakeun lah. Nu tadi terbukti teh karek bejakeun ka batur. Ulah nginum sia. Kunaon? Tah ditotog aing tadi penting tahap pembuktian kan? Ditotog teh. Matak abdi nyarios ka batur. Ulahnya gitu tah. Pada saat budak ieu teu nurut mah kumaha maneh we. Ternyata enjingna teh budak ieu ka abdi nyarios. Pak geuning abdi mah teu ditotog. Oh bedanya, ternyata pencapaian ilmu orang tuh setiap orang memang berbeda kan, tidak bisa diseragamkan. Meskipun pengalaman yang dialami bisa sama ya. Ya betul, ya kan? Betul. Saya mah sok unik gitunya ningali budayawan, ningali seniman gitu ya. Da pengalaman hidupna mah sami siga abdi. Sami wae. Sami, tapi kan aya nu ngabedakeun gitu. Nu ieu mah tiasa jadi ieu pengalaman teh jadi musik. Ya. Ieu pengalaman teh kusi ieu mah bisa jadi puisi. Biasa jadi novel, biasa jadi film gitu. Ya. Atau upamiku ilmuwan mah ieu teh tiasa jadi penemuan naon gitu. Betul. Padahal nu dialamina mah sehari-hari sami wae. Naon kira-kira eta nu? Ya. Kan aya cipta karsa jeung rasa anu apa ya? Terjemahan dari seseorang. Itu selalu berbeda di dalam pengungkapanna. Nah, itu kaitanna ke kanu fisik, keahlianna naon euy deui si sami wae. Skill-nya zaman ayeuna mah. Jadi euy deui bahwa ilmu itu sudah ada. Menurut versi Sunda. Ilmu mah geus aya, tinggal korehan deui ku maneh gitu kan ya. Tinggal orang apal cicirena naon muneangan ilmu teh kumaha carana dan lain-lain. Apakah itu dilaksanakan enggak? Apakah itu terbukti atau tidak bahwa ilmu itu sudah ada? Ada. Kalau kita melakukan sebuah penelitian, misalnya mahasiswa, di situ ada research. Ari research naon artinya diteangan deui. Oh berarti geus aya tuh, geus aya. Ya, research atau riset. Bedana pada saat kita research dan kita menemukan sesuatu, barulah saya dianggap pinter. Pinter teh kunaon? Karena saya lebih tahu duluan dibanding yang lain. Cuman gitu kok. Mungkin di teman saya yang lain juga dia punya pengalaman yang sama dengan saya. Dengan apa medianya yang lain, dengan penemuannya yang lain, tetap aja pinter cek abdi mah gitu tah. Gitu. Mohon. Nah, nyarios soal ilmu ya. Tadi kan ya, Akang saurna ilmu teh tos aya di Sunda di Kapungkur. Tapi ya bari ngerokok teh naon ngopi gitu. Siap. Nembe nyarios ieu tos CF2 batang. Oh gitu. Nu goib tadi mah. Aduh. Tapi saya cerita dulu sedikit. Jadi kunaon abdi rokok. Abdi teh benci karena korporasi besar nu. Wah, muncak aktivisme anti kapital gitu segalanya. Saya benci sama pabrik rokok itu. Terus? Mata ku saya marek dibeuleum pas ningali pabrikna di Kudus. Jauh kan? Anggeus saya beuleum rokona. Deket gitu. Jadi sanes ngeduruk ya, duruknya produknya. Gitu. Tapi dibayar. Oke. Resep lah. Nah, nyarios ilmu Kang. Ya. Upami konsep ilmu saur naonnya filosofi Sunda gitu. Kan upami kajian-kajian akademik anu naon modern saurna ilmu teh kedah terukur. Kedah aya faktana, empiris, di luar itu sanes ilmu saurna kan gitunya. Nah, apakah pemahaman ilmu di Sunda sapartos gitu atau napi aya bentenna? Langsung we definisi ya. Jadi kieu. Bahasa Sunda heula ya. Sagala anu dicaritakeun ku manusia disebut dangiang. Dangiang itu dongeng yang ada isinya. Jadi segala sesuatu yang diceritakan seseorang itu disebutnya dangiang atau dongeng. Dongeng yang ada isi tentunya ya. Matakna sok aya dongeng dangiang Galuh Pakuan, dangiang Galunggung, dangiang Batara Guru. Jadi pasti di daerah Galunggung aya nu sok ngadongeng, aya sepuh, aya nu sok ngadongeng tentang ajaran tentang apapun, tapi dongeng gitu. Jadi segala anu dicaritakeun ku manusia disebut dangiang. Tapi
sagala anu pernah dilakonkeun menang dicaritakeun menang henteu eta disebut ilmu. Menang dicaritakeun menang henteu. Menang oge henteu. Sapartos kumaha? Contoh ieu. Sebut we tiba-tiba di dalam proses spiritual entah apapun bentuknya. Saya bertemu sosok naon kunti gitu, jurig gitu atau apapun lah terserah versi maranehna nya. Aduh, urang panggih nu kitu. Real teu? Real cek manehna. Tapi mending tong dicaritakeun ka batur. Da bisa dianggap nu gelo maneh. Tah eta mah tong dicaritakeun nu kitu mah. Makanya sagala sesuatu nu pernah dilakonkeun nu kaalaman. Ya. Menang dicaritakeun, menang oge henteu disebutna ilmu. Nu matak ilmu ulah cek batur, komo cek ceunah, kudu cek aing. Artinya apa? Empiris mun bahasa ayeuna mah. Kudu diuji gitu. Nah, gitu. Kudunya aya gitu ya. Lalu bedanya apa? Bedana mah kecapna, maknanya, definisinya sama kok. Ngan ieu mah ku bahasa Sunda gitu kan. Hari tadi mah ku bahasa ilmiah seolah-olah gitu. Jeung itu terus dipraktekkeun ku urang Sunda bertahun-tahun gitu. Iya, ada kecap eta mah tos lami. Nu paling sering diucapkeun endingna biasana. Ulah cek batur, kamu cek cenah, kudu cek aing, omat ilmu mah cenah gitu. Ari cek aing nu dimaksud ya sudah saya alami gitu. Gitu, Kang. Nah, balik deui Kang ke persoalan budaya, Kang. Ya. Pernah aya obrolan lah sareng Kang Budi ka Mohon. teu lamina budaya teh arah nama lebih ke arah etikanya. Upami di pemahaman filsafat ayeuna mah kan aya etika kan perilaku kan itu ya. Jadi budaya teh henteu eksplisit khusus karena benda berwujud gitu kan seperti bangunan, arsitektur, seperti bahasa gitu ya. Nah, kumaha tah Kang? Urang sakedik heula. Lamun urang ningali peta geologi nya, itu Sunda selalu kababawa tah. Ada peta tahun 1667 di situ dituliskan The Isle of Sunda. Sunda Empire. Ya, atau Sunda Empire. Atau 1775 di situ The Grotto of Sunda London. Atau ada yang menulis juga Sunda Besar, Sunda Kecil, atau juga menuliskan pokoknya Sunda itu adalah sebuah wilayah, tataran. Aya nu nyebat Tatar Sunda pangitannya. Eta ti mana ka mana? Upami ayeuna mah di peta ayeuna mah. Ageng pisan dugi Madagaskar eta teh. Ageng pisan kawetana kan perbatasannya itu Sunda teh sareng Sahul. Nu disebat Sahul teh Australia sareng New Zealand kan itulah gitu nya. Sunda kaluhurna mah ageng. Kaluhureun Thailand sakedik lah. Jadi upami abdi teu lepat mah disebutna lempengan. Lempengannya sanes-sanes pulau tapi lempengan. Nah eta mun. Pami bahasa keren ayeuna sok dibahas cenah Sundaland cenah gitu kan. Zaman ayeuna mah. Tidinya heula. Nah, pada saat bahwa Sunda itu adalah bukan teritori, bahwa Sunda itu adalah bukan etnik gitu. Maka Sunda itu apa? Tiasa pisan diterjemahkan teh seueur dari sebuah tatanan etanya. Paparan ieu teh mempunyai beberapa perilaku pertanian dengan cara-caranya masing-masing misalnya. Beginilah, begitulah. Tapi ada kesamaan tentunya di dalam melakukannya. Paling beda dina bahasa. Da anu ningalikeun perbedaan. Misal puntennya di Sumatera disebut atu. Di Jawa Barat batu. Di Jawa wetan lah nya disebut watu. Bendana mah eta-eta keneh sebetulna mah kan. Si batu eta. Batu teh gitu nya. Stone cek bahasa baturna mah. Nah, kita kembali lagi upami ayeuna urang ningalna tina geologi berarti ternyata Sunda itu luas. Dan ada sebuah produk kesamaan budayanya. Apa budayanya? Kan tadi tos dibahas, perilaku. Makanya di dalam kalau ayeuna urang menganggap Sunda itu adalah etnik, padahal kan itu produk Belandanya, tiba-tiba ya nyong Ambon, nyong Celebes, nyong Java, nyong Jawa, nyong Sunda, eta teh cek Walanda, baheula mah urang tara ngomongkeun gitu. Ada orang Sunda nyebatna naon? Ya kita dalam satu manusa, we disebutna manusa, we. Aya nu nyebut jalma atau manusa cenah ya eta. Tah aya nu manusa, aya nu jalma nu can ya eusina lah. Nu masih can beradab. Can jadi manusa. Sama dasar jalma gitu kan.
Kalau manusia bahasanya berarti filosofi. Nah, artinya kita tidak pernah membedakan saat itu Anda itu rasnya apa. Teu aya perbedaan. Kecuali saat Divide et Impera pangitan sebuah konsep besar untuk memisahkan. Jadi dikelompok-kelompokkan. Satu wilayah heula. Teritorial heula Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur. Engke disebat suku. Nah, tadi Nyong Ambon, Nyong Celebes, Nyong Java dan lain-lain. Jawa Timur, Jawa Barat, Jawa Tengah. Semenjak kapan sih itu pemisahan dipisahkan gitu? Regional itu. Nah, region eta. Kepentingannya dulu untuk afdeling atau napi Hindia Belanda mah kangge perkebunan. Tapi sekarang kita melanjutkan sebagai teritorial negara ayeuna mah urang. Provinsi-provinsi. Iya, dulunya mah kan itu wilayah kepentingan perkebunan. anu sanes. Dan tahun lagi sampai kamari gitunya. Setelah dipisahkan wilayahnya baru dipisahkan budayana. Seolah-olah sih ya bukan sejarah masing-masing. Seolah-olah memang kita tuh berbeda dengan yang lain. Pamitos kitu egona gampil dimunculkan aing orang Sunda, tah eta berarti produk Belanda. Gitunya tinggal disenet saeutik pasea we pasti. Dulu tidak ada dongeng itu sebelum 1357 lah, sebelum bubat ya. Jadi lamun orang ngobrolkeun 12 genep tahun 1200-an akhir itu pernah ada Kubilai kan datang ke paparan kita daerah Sumatera. Kubilai kan ti Mongol. Mohon kan dugi ka urang. Dan dia menyampaikan kepada kaisarnya bahwa program Anda itu tidak akan pernah terjadi, yaitu Nanking Nanyang. Nanking itu Cina Utara, Nanyang itu pelebaran Cina Selatan. Yang dimaksud bukan Cina ras ya, tapi dia ingin menyebarkan ideologi, ingin berdagang dan lain-lain. Ternyata cek Kubilai kan bangsa nu itu mah geus teu butuh nanaon sagala aya cenah. Bangsa itu teh Urang. Nah, beliau menunjuk ke kita dari ideologinya, terus antar agama, antar ras, antar apapun geus tara aya dina obrolan meja, geus teu paduli mana urang mana, pokoknya mah urang nya naon euy gitu tah. Tidak ada membeda-bedakan itu. Nah, maka kecenderungan konsep Divide et Impera itulah yang menajamkan bahwa kita ini seolah-olah berbeda. Ayeuna orang Jawa disebut orang mana Mas? Jawa. Tinggali pulauna anjir aya euy gitu. Pulau Jawa. Orang mana maneh? Bugis. Di mana, Cing? Oh, aya gitu nya. Sulawesi. Mana maneh? Batak. Di mana? Oh, aya. Orang mana maneh? Sunda. Nepi ayeuna ge eueuh pulau nu ngaranna Sunda selain di Selat Sunda. Tilem atuh berarti geus eueuh. Padahal baheula makhluk air. Padahal kapungkurna pangageungna. Nah, tapi ini kan ngomong mamang makan fakultas hukumnya. Nya. Cobi dibuka di Google sih karena tiasa ya. Undang-Undang Darurat nomor 9 tahun 58 kalau tidak salah atau tahun 52. Itu adalah penggantian nama provinsi. Sunda kecil menjadi Nusa Tenggara Timur. Jadi ternyata istilah Sunda itu bahkan yang menunjukkan sebuah teritori tahun 58 aya keneh istilah eta teh. Bahkan kalau kita main ke pusat pemerintahannya yaitu bekas kantor gubernur itu di Singaraja ada sebuah bangunan Belanda lah gitu ya, bangunan tua. Dulunya itu kantor gubernur, sekarang kan pindah ke Denpasarnya. Nah di situ masih terpampang dina dinding teh aya kantor gubernur Sunda kecil. Aya keneh fakta nage sebetulnya. Artinya kok kudu dileungitkeun sih istilah Sunda ini? Apakah takut terhadap sebuah peradaban yang dulunya sangat besar ingin dihilangkan sedikit-sedikit? Mungkin ini mah pikiran negatif abdi ya. Tapi kan agak aneh juga pada saat orang ngomongkan bahasa ilmiahnya flora dan fauna misal. Seketerang abdi di dunia ilmiah ada yang disebut Panthera tigris sundaica. Apa itu tuh? Harimau. Pada saat kita translate Panthera tigris sundaica ditranslate tuh jadi harimau Jawa. Kela-kela kapan Sundaica eta teh cep urang tanya. Lalu ada rhinoceros Sundaica. Translate lagi badak Jawa. Ada kupu-kupu dan lain-lain. Bukan artinya Jawa yang saya maksud Jawa Tengah, Jawa Timur, bukan. Apakah mungkin yang dimaksud Sunda itu Jawa, Pulau Jawa, atau apa yang dimaksud? Yang jelas tulisannya ya Sundaica gitu kan. Kok bisa berubah atau memang Jawa teh adalah Sunda atau Sunda teh Jawa? Nah, itu kan perlu pengkajian dari para akademisi lah begitu ya. Tapi tentunya yang menjadi ragu mah karena kita selalu menemukan hal-hal anu aneh wae nu teu kapanggih gitu. Misalnya Misalnya siga tadi, orang disebut orang Sunda padahal orang cicing di pulau nu sama.
Pulau Jawa itunya. Jawa Tengah nah orang Jawa, Jawa Timur orang. Nah, Jawa Barat mah orang Sunda. Padahal kan orang di Pulau Nusarua, naon sih nu ngabedakeun gitu lah. Misalnya eta. Apalagi kenapa saya disebut orang Jawa Barat? Sebab mana tinggal di Pulau Jawa di bagian paling barat. Makanya disebut Jawa Barat. Jawa Tengah di Pulau Jawa bagian tengah, batasnya sungai kan ya. Jawa Timur pula begitu. Nah, kumaha tuh lamun kasusna juga ayeuna. Orang yang tinggal di Pulau Jawa bagian barat paling barat sekarang memisahkan diri namanya Banten. Tak kumaha tuh mun gitu. Si eta atuh nu berhak make Jawa Barat mah. Ya, pang baratna. Pang baratna. Ari urang naon jadina atuh? Jawa rada tengah saeutik meureun aduka. JRTS. Nah, ini kan perlu lah ya, perlu teman-teman akademisi lah khususnya untuk mengkaji hal-hal sebetulnya hal-hal kecil kita tidak sadar tapi itu teh menghipno kita untuk terus diomongkeun ka batur, diomongkeun. Geus nyawa padahal eta teh salah. Bukan salah lah, belum ada jawaban gitulah sampai saat ini. Gitu. Acan ngalewat naon tadi teh level anu ka-3. Tah eta gitu nya. Nanti disebutna eta teh Kang? Tadi teh Pancaniti. Pancaniti ya. Nah, nyarios deui ka Pancaniti ya. Upami dina kebudayaan kan di Yunani, di Cina, terus di Arab gitu biasanya. Tapi filsafat teh sok disarangan ku nu namina filsafat alam. Natural philosophy gitu ya. Filsuf awal teh memahami semesta. Nah, konsep alam, konsep semesta di filsafat atau budaya Sunda sapartos kumaha Kang? Oke, sakedik we jadi dongeng heula ya. Ayeuna urang ngobrol keuna ulah anu di luhurnya, ulah nu di semesta lah eta benten deui nya. Aya nama nu aya di bumi. Di bumi itu orang Sunda mengenal aya lemah jeung cai tadinya. Lemah cai teh naon nu dimaksud? Tanah air. Tanah teh lemah ya, lemah teh tanah, cai teh air gitu. Hanya ini dialih bahasakan ku Dowes Dekker. Tanah air. Tapi ditambahan ku manehna Indonesia. Jadi seolah-olah tanah air itu leutik gitu ta. Padahal kalau menurut naskah Sunda lemah cai itu adalah bumi. Di atas bumi baru ada angin dan api. Artinya orang Sunda itu sudah mengenal tentang 4 energi ya gitunya anu ngahirupkeun urang. Pancerna naon? Pancerna teh panon poe. Karena 4 energi ini tidak pernah dia menghindar dari matahari. Eta lan sok dikenal engke opat sadere kalima pancer, opat hiji eta keur ngadongengkeun eta. Gitu. Faktanya apa? Faktanya Kang Ocama aya di pantai Karibia. Pantai Karibia tuh. Saya di pantai Pangandaran. Lalu kita berdua mengambil air yang sama di laut. Kira-kira naon batasna? Naon bedana cain ku akang disiuk jeung nu abdi? Apa adakah benteng yang membedakan? Da cai mah hiji eta keneh. Laut teh eta hungkul. Eta hungkul. Bade nyandakna di Cirebon pantai, bade di Karibia, bade di Florida, cai mah eta. Termasuk nu ayeuna dina gelas ieu. Sebentar lagi saya minum, setelah minum dikencingkan ke air tanah sungai laut. Cai mah hiji. Itu pemahamannya aranjeunna teh bahwa di dina bumi teh mung ukur aya opat. Ngan bedana manusia mah nu sampurnana. Napakna dina taneuh gitu hirupna ku angin aya nu lebet lah. Sok dikenal dengan nu eueuh atau anjeuna atau langit gitu nya. Gitu kan? Matakna sampurna teh pertemuannya yang 4 ini ada di dalam manusia. Matak nanti dina anekdot Sundana sok tinggalin napak teh eta cenah. Dari jalma mah kudu napak. Gitulah kirang langgung gitu kan. Artinya dia tuh sudah memahami tentang bumi itu bulat cukup dengan buana panca tengah. Nyebut nate pendek. Tekadah juga Stephen Hawking nya nyiptakeun buku sakieu mengenai bahwa bumi itu bundar misalnya atau Copernicus dan lainnya. Henteu. Naon nu dimaksud buana panca tengah? Kang Oca rek diuk di dinya, rek nangtung di ditu, rek di ditu, maneh pasti di tengah-tengahna bumi. Kunaon? Da buleut. Buleut mah maneh rek di mana wae di tengah-tengahna. Bade disebatkeun teu aya tengahna atau sadaya tempat teh tengahna. Tengah gitu. Maksudna teh. Tapi kan hanya dengan sesimpel itu. Berarti kan ieu teh eta aya di naskah naon Kang? Wah, seueur atuh nu nyebatkeun buana panca tengah mah bujang-bujang dina naskah bade dina kidung dina rajah dina naon wae aya disebatnya. Tapi kembali lagi pami zaman ayeuna abdi narik sakedika luhur dibanding yang di luar dari yang 4 tadi, energi yang 4 dan satu adalah matahari. Pami zaman ayeuna teh aya nu disebat teknologi zoom in zoom out. Nah,
Ayeuna urang mencoba untuk zoom out. Cas. Kata keilmuan ada yang disebut tata surya. Matahari sebagai pusat yang menghidupi bumi dan lain-lain gitulah ya. Kayak urang jauhkeun deui. Pas dijauhkeun, anjir. Ternyata jutaan geuningan. Galaksi. Nah, disebutlah galaksi gitu kan. Ditaikeun deui jutaan kene galaksi, disebut Andromeda dan lain. Dinaikeun lagi ternyata disebutlah Milky Way katanya apa tadi Bima Sakti. Cek bule mah. Dan yang saya tahu foto terjauh itu cuman itu yang dimiliki oleh NASA, aya di National Geographic oke, Milky Way disebutnya. Titik-titik ternyata di dinya teh. Nyonya di dinya aya we, you are here. Here mana apa non boy kita ketinggalan gitu. Nah, tapi boleh pikiran nakal kita boleh berpikir ieu salega kieu manya kahirupan ngan aya di bumi sih gitu. Nah, ari orang Sunda percanten teh aya kahirupan di tempat sanes. Bukan masalah percanten jeung teh nanya, tapi urang mah ngokolakeun hiji kahirupan memang sapopoena panggih jeung urang. Nu ayeuna panon poe menghidupi kita, ya sudah kita concern terhadap matahari yang disebut Sang Hyang Manon. Lalu nanti dibelokkan oleh sekelompok orang Sunda menyembah panon poe. Di Sunda itu ada yang disebut dengan Sang Hyang Tunggal. Sang Hyang Tunggal teh anu tunggal, nu hiji. Artinya pami di bahasa Arabkeun pangintennya dat laisa kamislihi saeun atau yang mahadat atau apapun. Apa itu? Nah, ayeuna urang uihkeun tinu tadi nu agung aya satelitna teh Hubble namanya NASA teh. Sekarang kita ke bumi. Nuju wengi ayeuna urang ningali kaluar. Cenah cek urang-urang teh sok disebut bintang. Bintik. Apa bedanya dengan tadi waktu kita lihat dari luar? Sarua eta kan. Ngan bedana ayeuna mah urang napak di bumi ningali kaluar. Satungtung deuleu cenah gitu. Titik. Bentana ayeuna mah urang napak di bumi. Nah, ayeuna ieu bumi, bulan, bintang sadaya ge sedang ada di sebuah ruang hampa yang tidak tahu di mana batasnya. Yang maha besar, terus muter gitu nya urang teh. Pami abdi meuleum ieu gitu taroko gitu. Tiba-tiba ada asap gitu. Apakah asapnya ini sampai ke Mars? Atau apa bentengnya, apa batasnya antara bumi dengan Mars gitu. Da urang teh sarua di tempat ruang hampa di sebuah ruang yang kosong. Jika abdinya ieu di payunan abdi teras ka janela gitu. Daya batasna naon nu misahkeun. Ku orang Sunda sok disebut langit eta teh. Langit. Janten Budi cenah. Sarepun Bapak ieu. Mimiti maneh beunta nu kadeuleu teh lain oca, langit. Namanya Kang Oca. Nah ini sok disebut lagi. Jadi nu sok urang ditunjuk di luar eta mah awan. Ari langit mah ieu tong jauh-jauh teuing. Langit teh ruang di antara objek gitu ya. Iya, langit. Nah, sementara dina sistem kahirupan urang, si eta langit kita sebut aja langit ya. Atau cek orang Sunda mah nu eueuh eta teh nu eueuh. Eta lebet ka urang. Ya, keluar lagi. Masuk keluar. Bilih teu percanten, tutupan we irung. 3 menit teh tong lila teuing. Paeh pasti. Dan nu ngahirupan urang mah eta sakitu-kituna. Nu maha ageng nu teu tiasa digambarkeun tadi. Si langit eta. Dan maha tunggal. Tunggal itu kenapa? Matak aya dalilna anjeunna mah teu kengeng diduakeun. Kunaon diduakeun? Lamun urang ngaduakeun jalmi berarti urang terang hijina. Tuh maneh tuh kasih magrib tuh minta duit. Pas urang nyarios si magrib teh geus kabayang. Oh berarti hideung ya jelmana direk dituju gitu kan. Tuh maneh tuh kasih uncal. Oh berarti ieu tuh jelema diperumpamakan kan. Mun. Tapi anjeunna mah teu kengeng diduakeun. Kunaon da wujud hijina ge maneh teu nyaho. Nu mawi sok disebutna Sang Hyang Tunggal lah gitu nya. Anu tunggal eta mah dat lain sama lain omongkeun jelema. Sang pencipta malah gitu nya. Logikanya begini. Kita ini itu diciptakan oleh Tuhan, oleh Dia yang maha besar sang pencipta. Terus ku abdi didongengkeun. Yen anjeunna teh kieu gitu. Logikana teh di mana? Maneh bisa ngadongengkeun nu nyiptakeun maneh. Abdi nyiptakeun hiji robot. Itu terus si robot ieu teh dongeng, si Budi teh kieu nyaon-naon cuma wadul. Ti logik lamun jelema aya nu ngadongengkeun anjeunna. Maka dari itu dina Sunda mah anjeunna mah sanes omongkeun manusa cenah. Bahkan teu wasa kangge
kangge masih hanami ge gitu. Bilih lepat cenah dina Sunda mah. Jadi emang teu dinamian ya. Teu dinamian. Gitu. Kalaupun iya nu maha agung we. Gitu tah. Nu Tapi nyiptakeun tidak urang. dipersonalkan. Tidak. dipersonifikasi gitu. Ya begitu pula kan di budaya budaya lain atau bahkan di agama Iya. juga dilarang untuk memfigurkan. Jangan nanti kita terjebak terhadap figurnya nanti gitu kan. Itulah kirang langkung. Oke. Nah, itu kalau bicara soal bumi nya. Aya oge teu kebiasaan tadi ketika zoom in zoom out Ya. gitunya. Melihat bintang gitu kan. Melihat pergerakan bulan, melihat matahari. Nah, itu Ya. menjadi sumber inspirasi Ya. budaya tuh Ya. di orang Sunda. Tentunya janten kieu aya anu disebat naon Surayana. Wih deui tayana. ilmu pengetahuan su dan ra. Su itu pasti gitunya, ra itu matahari. Ilmu katangtuana panon poe. Surayana gitu ya. Surayana tuh kita memperhatikan matahari, dia berputar lalu kita bikin patoknya sehingga kita bisa melihat oh ternyata muih euy si panon poe teh gitunya. Jam lah nya aya nama. Jam aya nama. Nanti waktu dan lain-lain ini kan harus dituliskan. Biasana aya nu nulis teh disebatna kolenjer atanapi ilmuna disebatna kalaider. Kalaider adalah waktu yang berputar. Dituliskeun tah engke teh bahwa pada saat matahari bumi mengitari matahari ini dalam 7 hari atau 1 wuku dia kembali ke rotasinya. Oh berarti 7 putaran ieu teh balik ka nol teh gitu kan. Maka ada disebutlah week cek bule, minggu lah gitunya atau kata kita mah ya disebutnya naon eta panon poe teh nya minggu saminggu gitunya 7 poe. Nah, nanti makanya di dalam 7 hari kita setiap hari memakai semesta. Tuang endog, tuang sagala, ngaruksak jalan dan lain-lain termasuk tadi menghirup dia. Anu aya di bumi. Makanya biasanya di hari nu ka-7 eta teh urang osok bersyukur terhadap dia dengan adanya matahari yang menghidupi bumi gitu. Hari itu kita tidak boleh berkegiatan. Hari libur. Jadi untuk apa? Untuk memperingati hari matahari kirang langkung gitu. Hari ke-7 nanti hari Lamun cek bule mah hari matahari mah Sunday. Itu tuh hari itu hari memperingati. Hitungannya sama. Jadi tadi kembali lagi, si Budi mah cocokologi. Ya cobaan we orang astrologi atau astronomi suruh memaparkan itu sama nggak dengan yang baru dasar ruwa. Pasti paparannya juga sama, mungkin bahasanya aja yang berbeda gitu ya. Memang itu. Tapi yang lebih pas lagi apabila hitungan-hitungan tadi kita aplikasikan di daerah di mana hitungan tadi dihitung. Kita orang paparan tanah Jawa gitu ya. Nya make kalender Jawa tuh tong make kalender batur. Gitu ta. Kalender teh nu tadi teh nya kalaider. Tina kalaider misalnya. Ya kan kalender jadi bedanya memang di dina kalaider mah aya 3 yang dihitung. Ada yang disebut surya kala atau matahari yang dihitung, ada yang disebut candra kala atau bulan nu datang, aya palintangan. Palintangan itu bintang yang dihitung. Perbintangan kangge penunjuk arah eta kangge melautnya. Benten teh benten fungsi. Pami lebih ke spiritual lah sebut gitu. Itu biasana dina bulan. Nah, dina bertani kena panon poe gitu tah anu di etangna. Oh isuk hujan euy, panon poe eta nu di etangna. Tapi kalau bulan, kapan bulan dekat dengan kita itu energinya dia sangat kuat. Makanya sok aya acara nyawang bulan, cenah ngabungbang, barudak leutik teh dikaluarkeun. Karena air yang di dalam tubuh kita akan tersedot ku manehna. Boro-boro nu di urang, cai laut wae naik. Pasang. Nah, gitulah kirang laku. Aktif ya, semua air aktif gitu. Jadi ada atau tidak sih keilmuannya aya mun daek ngorehana mah. Bedanya itu kan terminologinya saja zaman ayeuna teh. Karena sudah ada bahasa-bahasa dengan istilah lebih keren atulah gitu nya. Lamun orang ngomongin ruang dan waktu, misal begitu kan, ruang dan waktu itu buku nage sakieu teh belajar gitu. Lamun orang Sunda aya kalapa gitu. Gitu we. Eta keur ngomongin naon? Dalam bentuk itu melewat sindir sampir siloka tadi. Ini tuh dia sedang menceritakan ruang dan waktu. Satu, kala itu apa? Kala itu waktu. Kalopa apa? Jadi orang Sunda itu memahami
ada 20 energi di semesta, 20 energi yang sudah dihurufkan atau mungkin disebut hirup hurip dina huruf 20 tak. Ada panas, ada dingin, itu ada 20. Sok disebatna sastra yen rahayu ning ratu pangruat ing diu atau tulisan semesta yang akan membuat Anda sempurna dan menghilangkan Anda dari kebodohan. Kenapa? Dan nulis lah ieu mah Sang Pencipta. Sanes abdi nulis panon poe di dinya bintang lain. Gitu. Urang mah ukur bisa maca hungkul. Nah, dari situ nanti ada Hana Caraka gitu ya. Aksara teh. Nah, Hana Caraka itu adalah sastra jendra. H itu maknanya hirup. Sampai kita harus dikaji. Naon nu disebut hirup teh sih? Detail gitu ya. Nak teh seuneu teh nu kumaha kieu. Kudu nepi ka dicabak. Oh, panas geuningan. Oh, berarti aya panas di dieu. Aya rasana. Hana ra teh naon? Ra teh panon poe gitu. Di budaya Sunda tanda kutip kita aja enggak. Emenra kata Yunani itu dewa matahari. Di mana-mana ra itu matahari artinya. Jadi bahasa ini tuh bahasa universal. Hana Caraka dan lain-lain. Nah, nanti kita menemukan pa. Kalau pa itu adalah ruang atau tempat. Pa mandian, tempat mandi. Pa mancingan, gitu tempat mancing. Pa itu tempat atau ruang. Pamandian, pamancingan, ya, pasugihan. Ya apapun. Pa itu adalah ruang. Ya. Cek orang mah, ruang itu ya yang ada di bawah kaki kita itu ruang. Beda dengan bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia mah ini nih, ruangan tempat. Gitu ya, tempat. Ruangan gitu ya. Gedung. Di dalamnya ada ruangan. Kalau orang Sunda mah teu. Ruang teh nu dihandapkeun sampean urang. Nu matak lamun aya nu maot sok di ruang. Di ruang teh diasupkeun ka nu. Oh. Heuh kadinya kana taneuh deui. Kana taneuh. Ya nu dihandapkeun urang gitu. Nah, atau di dalam bahasa sastra jendra ruang teh pa gitu. Maka untuk menggambarkan ruang dan waktu eta cukup ku eta kala pa gitu. Jadi kala pa itu adalah ruang dan waktu artinya teh. Makanya setiap upacara apapun itu kan dia tuh sedang menggambarkan bersyukur terhadap adanya kehidupan, bersyukur terhadap Tuhan dengan adanya kehidupan gitu ya. Nu menghidupi dia, berarti dia sedang menceritakan kehidupan. Kehidupan tidak akan sah. Da kehidupan mah sah lamun aya ruang dan waktu. Mun aya ruang jeung waktu, nah pasti aya kehidupan. Mun urang geus maot, urang geus eueuh di ruang eta, eueuh dina waktu eta, gitu kan? Mohon. Makanya di dalam seremoni apapun kudu aya cenah eta. Kalapa teh. Kan ieu teh kerek kadongengkeun ieu. Sastra jendra tadi ya saya bilang. Sastra ya, dalam metodologinya kan tadi sindir sampir silih picoloka sandi simbol sasmita sunyata. Senyata-nyatanya saya panjangin nih. Sastra yen rahayu ning ratu pangruwating diu. Tulisan semesta yang membuat akan Anda sempurna untuk menghindari Anda dari kebodohan. Artinya tulisan pasti. Biasanya dipendekkan tuh sasmita cenah. Esensi tadi mah sunyata, sasmitana naon? Sunyata, sasmita. Ya, tadi kan dari awalnya sindir sampir silih siloka sandi simbol sasmita sunyata, tanu nyatana tadi. Ya. Ayeuna sasmitana kumaha? Biasana sok dipandokeun. Sastra jendra hayuningrat pangruwating diu, disingkat lah gitu. Sindir sampir silih sandi simbolna naon? Sastra jendra hayuningrat dipandokeun deui. Silih silokana naon? Sastra jendra cenah eta. Sindir sampirna naon? Sajen. Ari sajen teh naon? Eta teh keur ngagambarkeun itu. Matak cekolot bacaeun jang cenah. Yang jadi masalah nyaho teu metodologi cara macana kumaha gitu. Makanya di setiap sajen selalu aya kalapa, kedah dan nyaritakeun kahirupan mah kudu aya ruang dan waktu. Aya ruang waktu teh disingkat kalapa gitunya. Hanya yang jadi permasalahannya ini keilmuan apanya? Memaparkan paparanu tadi ku eta celek gitu. Aya penelitian namun pasti aya dimulai melak jadi tangkal jadi daun jadi buah di jerona aya cai di mana eta cai tina ruang jeung waktu atau buah naon yang bisa merepresentasikan ruang dan waktu atau buah apa selain kelapa nu di jerona aya cai lamun nu cair seueur ai cai pangmilariankeun we
Berarti aya penelitian teh baheula. Nya pasti diteliti Iya. atuh ya. Iya. Makanya direpresentasikan itu Hanya nu juga. kudu dipahami teh cara membaca benernya. Betul, Jadi wih upami deui. saya analogikeun mah Iya. benernya software-na nya. Softwarena, Janten upami aya program naon teu tiasa dipaksakeun kedah dibuka ku software ieu. Iya, Kedah mohon. dipilarian software nu sami Ya. ngabaca informasi ieu gitu ya. Beres bisa. Kodifikasi ya ada urusan atuh. Tapi sok hilapnya software orang Sunda ngagali identitas Sunda na nyarira gitu. Tiasa hilap, tiasa memang aya hiji konsep nu memaksa bahwa kita untuk hilap. Jati dirina dirabut lah gitu merenya. Kenapa? Karena mungkin ada sekelompok nu hoyong mengakuisisi meureun saking saking suburna bangsa orang. Kan kapungkur mah tujuan hirup mah hiji we kumaha carana urang bisa bertahan hirup kan gitu ya kurang lebih. Makanya di dalam proses kebudayaan itu akan ada apabila ada kehidupan, ada orang yang menjalankannya. Orang yang menjalankannya. Kehidupan ini akan ada apabila ada kesuburan, tidak perlu makan. Sementara kesuburan itu akan ada apabila ada gunung berapi. Kalau tidak ada gunung berapi, moal mungkin ada kesuburan. Jadi jangan aneh kalau di wilayah kita sangat banyak ras atau etnik yang datang. Hayang milu hirup atuh di dieu mah kabeh sagala aya. Tapi juga di tempat itu yang paling sering terjadi bencana. Karena energi matahari tadi Karena gunung berapi. Betul, bersinergi jeung kor bumi beledug gitu kan. Beledug. Kayak tina jero bumina keluar batu. Batuna dijadikan simbol sebagai anak matahari gitu kan. Panon poe teh bapa, indungna teh bumi disebut Dewi Uma itu Batara Guru, engke aya batu teh simbolna. Terus cenah disemah, cek saha orang Sunda sok nyembah batu. Itu mah satu simbol si Ciren nungkul di kabuyutan ya, di tempat-tempat yang energinya memang besar. Energi itu apa? Mineral-mineral yang ada di bawah tanah. Jadi jangan aneh kalau kita masuk ke sebuah kabuyutan. Oh cenah euy di dieu mah GPS-na pabeuli teh. Sinyal aing leungit ya gitu. Langsung we di dieu na oh ya khodamna. Aya jurig. Tong kitu gali we geura sok wani. Pasti aya nu mempengaruhi. Pasti aya mineral di dinya gitu. Sekarang kita berdiri di atas mineral itu untuk menyatukan diri kita dengan semestanya lebih cepat atuh. Makanya disebutnya Sundapura nya kabuyutan teh. Ayeuna Mang Ocha bumi di bawah kabel sutet. Awakna dicabak juga ya listrik kan. Tadi handapkeun kabel sutet. Komo deui urang diuk di luhureunna kitu. Energi eta. Pasti gitu. Makanya sering aya tempat-tempat meditasi gitu ya. Muhun sok disebatna teh pawara pamidina sastra jendra. Huruf wa teh dibacana u. Pawara dibacana teh pura. Jadi engke nama Sunda Pura, oh tempat suci na orang Sunda eta. Cek orang Bali mah pura atuh teh. Sama maknanya pura. Itu. Di budaya-budaya kuno ya sapertos budaya Sunda misalnya Sunda nu kuno ya kontemporer sering digunakan Kang simbolisme gitu nu pada akhirnya gitunya ari jalmi anu teu tiasa maca simbol eta nganggapna sekedar mitos. Betul. Sekedar dongeng Beres. kan gitu tapi timimitina gitu nah kedah disimbolkeun henteu dijentrekeun we gitu bahasana gitu. Karena tidak nu tadi teh cek abdi teh upgrading spiral bahasa akademikna gitu. Bahwa manusia itu di dalam kecerdasan berpikirnya juga kan bertahap. Pami urang di pasantren mah geuning can wayah maneh mah diajar eta jang cenah. Wah abdi hoyong maca kitab Tijan, Bayan, Mantek gitu. Can wayah jang cenah kitu nya. Artinya orang tua ini sudah paham bahwa eta mah lain bacaan maneh engke hiji mangsa gitu. Oh, jadi filosofina pendidikan mah berjenjang. Betul gitu. Eta nu pancacuriga teh eta. Jadi mampu teh ya. Ya. Ngabaca simbol ieu teh gitu. Pelatihan segala Laras, rupa gitu ya, spiritual gitu ya. Apalagi simbol atuh mang. Komodo eta belum lagi nanti kalau kita mengenal dengan pulang basa dina bahasa Sunda teh. Untuk menempatkan satu kata agar nempel secara hipno dina senotorin dopamin lah gitu cek jelma ayeuna namanya tap di dia gitu. Sehingga di alam bawah sadar kita tuh kita selalu mengingat itu. Kumaha polana? Pulang basa cek Sunda mah. Hiang jadi aing gitu, batik jadi kitab dan lain-lain lah. Itu dipakai Nokia jadi ikon gitu, Malaka, Maluku, Tokyo, Kyoto. Itu kan pola ilmu sandi itu teh gitu. Makin sering kita mengucapkan itu kadang-kadang makin beki urang teresep ka jelema eta beki asup eta teh.
Begi sering kurang nempo gambar eta begi asup kurang lebih Karena terulang-ulang. gitu. Makin teresapnya, teresapna teh diulang-ulang. Gitu. Jadi malah jadi emut gitu ya. ya. Betul. Dan mereka juga sudah tahu bahwa kalimat-kalimat anu sifatnya negatif mah moal napal di bawah sadar kita. Karena kita mah tetap sebagai orang positifnya dilahirkan secara fitrahna jadi jelema nu positif, nu bener lah gitu. Tapi di dalam pengetahuan kan aya nu negatif. Makanya kan itu suka dipakai dalam brand ilmu nge-branding oge. Siga kieu no smoking. Eta artinya naon? Smoking. Karena no itu di alam bawah sadar moal pernah napal manehna. Itu Karena kan negatif. Kalau kita ingat tahun 68 ya perang dunia kedua lah gitu ya. Rame sadunia stop war. Tapi war we terus nu aya teh. Artinya teh war. Titah war urang teh enggus saha dititah nama. Tiba-tiba ada sosok orang yang baru belajar spiritual ya, balik ke India gitu kan. Kalau kita mengenal grup bandnya The Beatles, John Lennon. Tiba-tiba John Lennon apakah dia pakai diksi atau pakai narasi yang sama karena dia sudah belajar yang tadi. Apakah dia juga stop war? Sanes. John Lennon mah nyariosna give peace, Make a peace. chance. Teh ngomong stop war. Pada saat John Lennon ngomong give peace a chance, maka ini ancaman untuk orang yang membuat konsep war tadi. Paehan anjing ya jelema ya pinter teuing. Gitu kurang lebih. Gitu tah. John Lennon ya. Ya. Antaranya. Rada luncat Kang. Siap. Di Sunda tradisional gitu ya, Siap. sejarah Sunda. Ayeuna nih. Urang Sunda teh aya keneh teu? Ya, kieu. Urang Sunda dalam konteks jalma pasti aya pasti. Tapi untuk memahami di mana manehna reka mana melalui pemahaman tentang Kasundaannya, saya pikir memang sudah menipis. Tina mulai tadilah pendangkalan makna dina Sunda jeung sajabinanya. Cek abdi mah ieu sudah menjadi sebuah konsep besar. Punten kalau saya tiba-tiba suudon ya, memang ada sekelompok yang ingin menguasai wilayah kita dari dulu tapi sanes nembe gitu nya. Abdi punten. Abdi kebetulan zaman merasa ketidakadilan, ada gitu nya, zaman ke mahasiswa makan. Zaman rebel. Zaman orang mahasiswa mah. Zaman orang mahasiswa teh lagi. Kepalkan tangan kiri. Wah, demo gitu zaman harita. Tahun 98 itu seluruh mahasiswa menurunkan rezim saat itu. Pak Harto. Coba dilihat lagi di YouTube atau dimanapun. Ada yang berteriak Soeharto turun, Soeharto teu aya. Pak Harto turun, Pak Harto. Aya keneh tata mang. Walaupun mau kita turunkan, tapi masih ada tata krama. Sebagai orang yang lebih tua. Ayeuna Jokowi gitunya. Ngomong Prabowo, itu baroga ajen tuh. Dari situ aja dulu lah. Jangan ngomongin Sunda Nulila. Di kita ini memang sudah ada pergeseran terus lah. Kalau tadi ngomong ke budaya, maka orang Sunda ya keneh tuh. Salaresna mah abdi seueur mendakan. Ngan kaleresan memang di budaya-budaya nu aya di pinggiran kota. Bukan berarti kota tengah kota itu jelek ya, tidak. Ada juga lah beberapa lah di dalam ngan jarang hungkul. Tapi lamun urang kasih mah aya keneh ajen. Teu wawuh ge, cep tos wengi cep body dia we. Mun urang keur naon memotoran. Nawaran gitu. Ya, penduduk-penduduk di sana misal urang keur memotoran ka mana ka leuweung gitu ya. Tos tuang dan lain-lain. Wawuh gente padahal. Masih ada sebetulnya. Jadi tidak khawatir. Yang sudah tidak ada sebetulnya eksistensi Sunda di dalam pola keilmuan disamaratakan, selalu direndahkan. Ilmu urang-urang teh, ilmu kolot urang teh selalu ada di bawah ilmu barat. Nah, kunaon kudu kitu gitu tah. Aya ilmu meureunna gitu. Sigana mah gitu. Selalu gitu. Urang mah ngelmu gitu itu mah ilmu. jadi leuwih murah gitu. Kopi hideung mah 4.000, black coffee eta mah 30.000. Jadi jika gitu. Branding. Jadi karena brand gitu. Gitu. Upami ayeuna ya soal ngangge teknologi meureunnya. Akang ge ngalaman tapi ningali. Ngangge YouTube, Instagram gitu tah. Eta tiasa mendakan budaya teh di dinya Sunda gitu tah. Ya.
Atau budaya lah secara keseluruhan kan orang Sunda ge da ayeuna mah abdi orang Sunda akang orang Sunda ge teu ngangge acuk tradisional Sunda da acuk orang Sunda ayeuna sapartos kieu meureun ya. Mohon. Kieu Kang. Ya rada babna benten seharusnya. Tapi kieu. Tadi tos disebatkan bahwa 70% gunung berapi itu adanya di wilayah kita. Menurut geologi, sanes menurut Budi Dalton, gunung berapinya. Kan Fujiyama itu gunung berapi, hiji-hijina ge disembah. Karena kalau tidak ada itu, tidak akan subur daerahnya. Ari di urang mah, urang amang ka Garut ge sabaraha puluh gunung berapi. Dilewatan urang teh ka Sumedang, ka Jakarta, ka Purwakarta, gunung berapi hungkul kiri kanan. Itu semua volcano aktif gitu nya. Nah, sebuah mineral yang paling banyak dan fungsinya besar dina mineral. Kalau ada gunung berapi pasti ada mineral, gitu kan ya? Ini ilmu geologinya. Itu aya nu disebat tembaga. Tembaga itu adalah konektor. Bade listrik, bade les ataupun wireless lah gitu nya. Selalu tembaga itu ada, dia sebagai konektor. Ayeuna urang dongeng kana budaya. Di dalam budaya kita urang mengenal pami sepuh urang kapungkur masak sok ngangge seeng. Tahu seeng? Dandang cenah. Seeng teh bahanna naon? Tembaga. Pasti tembaga. Nah, tembaga ieu engke diaktifasi pake api. Dihaneutkeun, dilebetna aya cai. Engke cai ieu ngaluarkeun uap baru masuk kanu nasi. Gitu nya. Kanu parena sehingga dia nanti jadi nasi. Dengan pola masak siga kieu saur medis, karbohidratnya itu hilang, gitunya atau jauh tina penyakit gula lah. Lamun ngomong medis, tapi artinya ada sinergi tadi antara api, air, uap yang nempel di dalam padi tadi, sehingga orang tidak terkena karbohidratnya tadi. Matak can pernah kadongengkeun kan Prabu Siliwangi diabetes gitu, nya dongeng gitulah, ya atau apapun lah. Yang mau saya maksudkan adalah ada sinerginya yang nantinya nempel di dalam padi tadi. Lalu padi ini atau beas ieu diakeul deui. Uap etana dikaluarkeun deui. Setelah selesai karek disimpan dina boboko, dituang ke urang sareng. Gitu nya. Pertanyaannya sebetulnya berapa persen tembaga yang nempel di dalam padi tadi? Tembaga. Makannya dia karbohidratnya hilang kan pasti aya eta tah. Aya pengaruh, da pami digentos ku aluminium kuno lain mah teu pengaruh. Tapi lamun ku tembaga pengaruh. Ya, sementara tembaga adalah mineral. Intinya dari bumi. Kita makannya. 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun, 17 tahun teh ngomong ka bapana, "Pak, Ujang mah hayang init ka kota ah, hayang diajar." Heueuh Jigjang sok ka kota. Biasanya kita di rumah hayang nu disebut padaringan atau goah. Tempat nyimpen pare, tempat suci, itulahnya di juru temenang asup budak teh. Biasana disimpan di dinya tah si seeng teh. Nu si Oca cenah eta teh. Ieu nu si Budi, ieu nu saha, siapapun itu. 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun Kang Oca teh di kota. Aduh. Ieu teh bapana. Kumaha anak urang di kotanya. Cik urang telepon ku seeng. Cek bahasa kolot. Ngarti teu di telepon ku seeng. Ningali seeng diaktifasi. Karena yang namanya tembaga itu konektor. Tiba-tiba Mang Oca keur cicing dia mah. Yang balik ka lembur. Balik hari takene teu mikirkeun isu aya pagawean, aya duit, balik itu yang kata keilmuan sekarang disebut telepati. Kudu aya dasarna heula bisa telepati teh, aya kadarna teh. Bangsa kita pola cara masaknya dulu begitu. Sehingga hal seperti itu teu aneh. Hubungan jarak jauh gitu telepati gitunya eta teh. Ayeuna mah asa kabeneran gitu kan, digeuing ku kolot. Teu eta teh memang aya ilmiahna. Tapi lamun ayeuna urang pola makannya sudah tidak begitu ya sulit. Ayeuna mah rice cooker we nyoh beres. Haseupna di dinya kabulna dinya maot ya diabetes, maot ya itu. Segala macam nya dampak penghilangan budaya dari satu tadi. Kalau kita ngomongin seeng tadinya budayanya ya dari mulai orang mukalahan pare, melak pare, engke jadi ngaramet gitunya misalnya nepi ka jadi ieu ditutu teh ya dugi ka jadi beas. Tina beas urang kudu neangan suluh, kudu nyieun hawu ngahurungkeunna make songsong eta produk budaya tah sadayanya. Teraseeng jeung sajabina.
lamun kurang asak disebut we gigih. Lamun cair kene bubur, lamun manennya jadi sangu cenah naon teh disebatna teh sanguna meuni naon alus teh lah. Pulen cenah gitu nya dan lain-lain. Beda nami-namina ge aya beda. Tadi mah pare, ari ayeuna mah sangu. Lamun rada cair mah bubur dan lain-lain. Tapi lamun bahasa Inggris mah sadayana ge rice. Gitu nya. Sawahna, tempatna disebutna sawah gitu ta. Pasti eta tempat pare mun sawah mah. Jadi sangat spesifik. Bagaimana untuk cara menghilangkan budaya ini? Eta saberapa puluh budayanya, budaya songsong, budaya hawu, budaya suluh, budaya seeng dan lain. Kangge kenging sangu di eta teh di ya. piring teh. Itu kan produk budayana puluhan didinya teh terlibat nepi ka ngakeul. Bere we hiji rice cooker. Leungit ieu kabeh. Atos. Ieu we budaya na ayeuna hiji rice cooker menanak nasi, suesa gitu. Kitu cara ngaleungitkeun budaya mah gampil ku manehna teh meureun eta ge. Pilih disanggih sudon ka batur gitu. Tapi ya faktana da kitu. Gitu kan. Nu tiasa diamatinya. Ya, jadi secara teknologi UIDI bukannya tidak mengenal. Semua itu sudah bisa dijelaskan dalam keilmuannya gitunya sesuai dengan termasuk cenah zaman ayeuna mah anu disebut makhluk astral atau apa mengenal sebuah dimensi di luar diri gitu. Aya teu? Nya aya babna gitu. Benten-benten nu tadi wae kok jadi logis ya dengan adanya tembaga tadi. Heueuh da marane tar ada kurah koreh atuh da kabeh ge logis gitu. Cek abdi teh kitu kirang langkung. Gitu. Ieu cek jelema ayeuna naon ieu? Itu material, Kang. Kalau ini ada tapi nggak kelihat itu imaterial Kang gitu. Tapi lamun urang ngabahasna secara kieu itu mah kelenik Kang cenah goblok cing teh ari ku ilmiah aya istilahna aja kurang tarik ku bahasa urang kelenik cenah kumaha sih teh jiga tuh fair gitu kan. Nyata tadi no mungkin aya hegemoni hegemoninya penjajahan dah. Ya Kang menarik sekali kan ngobrolannya tapi dalam beberapa kesempatan kita dibatasi waktu Kang. Siap. Mungkin juga ini mudah-mudahan ya Kang ya nggak jadi yang siap. Nuhun pisan. Pasti mau terima diundang kasih. Lagi ya? Saya sudah diundang Fakultas Hukum di dia ke semua. Jangan dianggap yang tadi saya ngomong itu kebenaran. Jangan. Tapi jadikan we eta mah referensi lah. Trigger da bohong sebenarnya mah nu tadi bohong. Sami tong langsung percaya. Tapi cukup direnungkan saja gitu. Hatur nuhun Kang Sami-sami. Mudah-mudahan selalu sehat Kang. Amin. Ya. Amin. Thank you. Sami-sami Kang.